Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi rasulihil karim wa hadana bihi ila ad-dinil qawim was-siratil mustaqim wa ashhadu an la ilaha illallahur raufur rahim wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu dzul jahil azim sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi at-taharati ummahatil mu'minin amma ba'du qala ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim wa kullan naqussu alaika min ambair rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak wa qala fi ayatin ukhra inna arsalnaka shahidan wa mubashshiran wa nadhiran litu'minu billahi wa rasulih wa qala an-nabiyyu Muhammad man dayya'a sunnati hurrimat alaihi syafa'ati sadaqallahul azim. Kapayonan para kiai, para guru, sadaya nu hadir sekaligus puji simkuring di pika hormat apunten terbiasa disebutkan satu persatuna urang darakeun mugia guru-guru urang sing paranjang umur nu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah, atasan bawahan sipil, militer, TNI, Polri, urang daroakeun pejabat dihandap sampai ka leuhur sing mararenang topeng hidayah ti Allah. Pemarmatan terakhir ka para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi nusami ku jisim kuring dipi ka hormat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Waktu geus jam 2 kurang 2 jam setengah. Tadi kiai anu dirancang ilat geus beres pea kumaha diubok tamalong. Kuring mah karang kamari kene ki aden nya di dieu mah. Tumong naon deui itu ya. Penting ieu teh urang hadir kanggo mieling kelahiran baginda Rasul. Rasul diibaratkeun panon poek. Panon poek tehnya angan, barang nu poek bisa jadi samar. Mun dipeuting jarum teu kadele, tiberang wasilah aya panon poek kaliang-liang na kadele. Disababan ku sabab panon poek. Rasul diibaratkeun panon poek anta syamsun anta badrun. Sehingga barang nu teu jelas jadi jelas. Naleuti peuting bikang teh rada geuneuh. Barang tiberang disampeurkeun horeng mah nyaan geheng. Iyalah panon poe. Maka kusama besar itu Rasul mah alamatan panon poe. Da panon poe ge asalna tina nur Kanjeng Rasul. Rasulna tos pupus makomna be di Madinah. Hayang zarah ka ditu. Lockdown. Moga-moga kana sipkeun. Amin. Geus daftarna. Boga duitna. Nepsaan mawa angin puyuh. Lah moga-moga bae kana sip kabehan. Amin. Ya Rabbal alamin. Tapi eta Rasul pupus di Madinah. Cahayana geus 1442 tahun masih mancer dugikeun ka kampung Malang Mengah.
Alhamdulillah. Laju ia kuari manusia sealam dunia lain satangerang sapanegla. Dulur hadirin. Eueuh mengenal corona. Da corona asalan dina nur Kanjeng Rasul atuh. Eueuh geus mabur ku disebut ngaran Kanjeng Rasul. Li khamsatun utfi biha harrol wabail hatimah Al-Mustafa wal-Murtadha wabnahuma wa Fatimah. Eta jampe urang mungna corona. Li khamsatun aing boga lima senjata cek urang. Utfi biha harrol wabah anu bakal dipareman kuai nuli kusabab lima senjata ieu. Harrol wabah sejelek-jeleknya wabah penyakit. Wal hatimah seganas-ganasnya wabah penyakit. Iji al Mustafa kusababna ngaran Kanjeng Rasul. Wal Murtadha kusababna ngaran incu ngaran mantu Kanjeng Rasul alias sahabat Rasul Sayyidina Aliil Murtadha. Wabnahuma dengan kedua anaknya Hasan wal Husain. Wabnahuma wa Fatimah jeung kujenengan Siti Fatimah putri Rasulullah manusia tersuci sealam dunia. Eueuh beak corona. Hayang sesolawatan corona. Hayang da. Udah tak berapa letih Parisa. Salim wa salim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina bi barakati sholawatina salimna min korona. Caeta bisa tuh kaji deh bayi mulut-mulut terpencus ya. Coba bareng salim wa salim ala Nabi Sayyidina bi barakati sholawatina salimna min corona. Teu bisanya lain bisa rek teu bisa bisakeun berapa teu bisa sholawat wa salim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina bi barakati sholawatina salimna min corona. Eueuh corona nanti tinggal corona mah bari. Terus ya teh. Tah Rasul mah geus teu aya geus pupus makomna be di Madinah, tapi ye cahaya Rasul teh masih nganci. Di alam dunia terutama di urang alhamdulillah ayeuna kurame-rame salam dunia keur ngayakeun peringatan Maulid Rasul. Laju eta kiai nangtu diayakeun kudun peringatan Maulid Rasul. Naon tujuanana? Nu kahiji tujuan Maulid mah syukur ka Allah. Syukur naon? Syukur atas nikmat yen Allah syukran lillahi taala li ijadihi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam. Urang teh keur syukur ka Gusti Allah yen Allah geus nyiptakeun Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul ngajadikeun rahmat ka sakabeh alam. Alhamdulillah. Nabiullah Musa mah jadi cerita hayang dijadikeun umat Rasul. Amun mangga-mangga wilujeng angkat ka kiai urang anu di Raja Ilat. Nya kudu tartib atuh nu heula-heula. Timbari awas ya taulang amin bongkar itu berkatnya. Antarkan gaya antarkan wah kayak mah bedanya berkat ulang ngelekan dewe naon sih salah din doang dewe jadi gaya atau dasar mau jadi kayak apa jadi kayak berbut berkatnya atau mau jenang di dia kabe atau ingin ramahan saha yuk kiai ini itu kiai itu. Terus. Atuh lah karek mulai. Pengurusan bae. Soang lagi ngelupa. Awas ya. Syukur ka Gusti Allah yen Allah geus nyiptakeun Kanjeng Nabi alhamdulillah urang dijadikeun umat Kanjeng Nabi Muhammad.
ya syukur orang alhamdulillah yen Allah geus nyiptakeun Kangjeng Rasul, bahkan Rasul dijad, bahkan urang alhamdulillah dijadikeun umat Kangjeng Rasul. Nabi Allah Musa mah ngajarin ceurik jeung Nabi Musa Gusti, ya abdi andai kata hirupna sabada Muhammad, hayang dijadikeun umat Muhammad. Nabi Musa mah hayangan dijadikeun umat Rasul. Eta sagede Nabi Musa ari urang limpah, urang marang mengah. Saya mandat angus berame kai. Ayo orang kembang cayur, orang rimpang, orang malang nengah. Geus dijadikan umat Rasul kudararen, bararan, nararan. Masya Allah tidak muludan hararese. Cih, emang kumah gitu. Rasulullah asruk-asrukan di neraka kahiji sampai ke ketujuh Muhammad cek Allah sahabatnya akan bisa umat aja nunjulah entah Rasul masya Allah oh kacape awa aena zawajati aena awladi entah umati umati dibuka kahiji dibuka kadua terus di papaiku Rasul barang di dalam bener budak malang tengah doa. Si orang mana? Malang nengah. Ada orang kembang sayur, pangandapna. Naudzubillahi min. Urang rimpang 2 kilo keneh jadi dinya ka ditu. Naudzubillahi min. Ya Allah, Aisyah kumaha tadi dia duka Rasulullah mau omong Rasul geura teu kuat angkat teh kawawa. Aisyah Islam lain, atuh Islam Rasul. Sok salat. Idul Fitri doang lolo mah Rasul. Ayat asa puasa Ramadan. Dilempoe jeung kami tawahan tadi. Geblek teh pernah saya maca selawat. Aya petir doang kuring teh Allah masalah jeung mamat. Ai saya pernah nyumbang muludan. Ngadil 10.000 tapi nyopot berkat 14. Ya udah lu kalah petir garo. Aya di dieu kitu. Endrin ku sia. Jelemana kiai ulah akhlakna. Eta kumaha coba Kangjeng Rasul masyaallah. Kiadennya lamun nyaritakeun ayat asa ayyabadzaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah. Oh. Jore salona ieu mah hewan. Yeun sok sarang geuleng gaga. Beh, teu kurang salah ngaledek bae jeung Kiai. Teu ngaledek bukti fakta. Asa panas tuh kan selalu asa ayya ba'ataka rabbuka maqaman mahmuda. Atuh sukan kurang aja takori suara na letik gede letik gede atau rekti ome-omein. Doang rajin, doang trik, doang salaman. Cuma yang meletih katul ini. Lari jauh malet. Asa. Meletih kan itu. Asa ayya ba'adaka rabbuka maqaman mahmuda. Ada berkah Qur'annya. Wih, mu'amar, mu'haram kan. Jeung almarhum Kiai Haji Humaydi Hambali Qori Internasional teu bisa ngalahkeun pamorna teu bisa ngalah. Ieu Kiai Haji Muhammad, Kiai Haji almarhum Kiai Humaydi. Padahal teh Muhammad mun diondang teh kanjing teu pira, ngan ngome irung doang. Fadzakir in Fadzakir in inna ba'dil liqa. Jadi dia memang cakul ho. Belum paling kualamnya belum kupek kupak kupek kupak kupek 20 juta. Kurang malah neng ada kangku 40 tahun. Najis benar benar. Enta Kangjeng Rasul teh hadirin wal hadirat. Hayang ngarai pangkat maqamah mahmuda. Masya Allah. Allah Nabi Nus ejen.
kancuali itu bisa ngarai pangkat makom Mahmuda ayah syafaatul utbah ngan Kanjeng Rasul kuat tepikin kabar sampai anak-anak sholat tipe-tipe ayah orang dia orang pernah nak nepikin kabar sukuna ayah ayah tak pernah sholat lebah memodar hayang dibawa kamasin potongan kebo terhirup tilok kamasin terus modar daging dibawa kamasin kabina-bina ke jelma bener tak awas ya para hadirin gedeng kurang kelewat ya gedeng deh ya orang bahas ya tiba berjamaah ini jelma kurang istedek bagi berjamaah alolol ngarium begis ya ya danan Allah Akbar Allah Lara hebat cenang kiai di kami di Malang Tengah mah. Dohor sokai cenang lima baris, kan nggak baris nangkap budi hiji doang bebek. Laku di pedilan mas orang saura. Lamun di adanan rehebat mang di Malang Tengah kemah isukan adan dohor nak jam 11. Allah Allahu Akbar. Oh tujuh pada datang nabi kan aja. Woblong sia erang sia kohol sia woi wadah di sana kanan dalam usia jam nanti buka mata edan sia edan tayaling sia woi aku wadi adan balik ini kuno adan cek adan ayin dah sia no edan pas sia ngomong gitu aduh kamari mau poin jam 12 lewat 5 sia di adan nanti datang tapi kurang kuali lain woi lain wanci sia kuai lepas di adan sia datang ayin dah sia no edan koreng mak edan seduaan Rasul mana bikin kabar hadirin wal hadirat eta sholat ya masya Allah kuat tohara iai urang umat tak pula lawora masya Allah ketika jelemana lawora karena sholat orang yang sunyawul akro anu ngancam aing sunyawul akro dan tahu siapa dia cemain aing dengan laku sia sia sholat lawora lain tinggal ke sholat lawora karena sholat tak komon muningat awas ya panitia amprekan naik ke muludan ayo subuh keberangan sebenarnya kata ah udah tono ini semuludan ini mulud si mulud kah sholat mah terus benar tak? Hei benar tak? Ulah lala orang nah kita ketinggalan sholat masya Allah dosa anak kohara di zaman Nabi Allah Musa alaihissalam ayah awwe zina pemuda yang pemudi sangat zina entah pemudi rendah sangat rendah dipencet di payahan anak-anak orang mana di payahan mainan kan zina rendah ajuru di payahan dongkapkan Nabi Allah Musa alaihissalam begitu dongkapkan Nabi Allah Musa assalamualaikum waalaikumsalam ayahnya pemuda jangan pemudi datang ke dia Kanjeng abdi terek tobat ka Gusti Allah. Naon anjeun dosana? Abdi teh zina, terus sanggeus zina abdi teh maehan. Terus kumaha ye ditarima moal tobat abdi cek eta dua. Jelema awewe jeung lalaki pemuda pemudi cek Nabi Musa. Mabur sia teh jauh-jauh. Moal ditarima tobat sia ku Allah lantaran dosa sia gede teuing. Eta awewe ceurik, Pak. Jeng pemuda nah begitu cerik awewe jeng lelaki eta lempang dongkap malaikat Jibril ke Nabi Musa Musa kunaon eta dua pemuda pemudi cerik buku hayang tobat ke Gusti Allah buku lah dibentak udah wek deh ini main bentak pae pak Nabi Musa mah pak Nabi paling galak di eta Nabi Musa Nabi paling galak saking galak Nabi Musa malakal maut dicamok Israil kok dicamok ku Nabi Musa assalamualaikum waalaikumsalam sanjen cuman Nabi Musa kula Israil dan mana kan dia kahinji dan cabut nyawa anjen giar dan cabut mewek paling itu Israil cuman Musa Allah kenal ini mewek ini cabut ke Nabi Musa atau si ada yang salah nyawa Musa sama jelemang galak jelemang galak kudu dia dempok-empok oleh kerengan datang deh kan Nabi Musa mana kata Israel assalamualaikum waalaikumsalam sahanjen kaulah Israel nah kenapa kan dia kahiji nyanggakin salam di Allah nuka dua sejak silaturahmi nuka tilu sejak ngalaksanakan tugas di Allah rek nyambut nyawa anjen ge mun anjen idin
cek Nabi Musa, lelah Nabi Musa gitu kan. Antak bisa jawara kerang, ulah sok dikerangan deui, empok-empok. Teh, itu bener lah. Enya. Tapi kan orang jelema hirup anu gagah. Ilmu panutupna. Kan pencak tukang naon euh aya lampu mah oleh saeutik ngagumbrak. Bener teu? Atuh iya. Ngadoa Nabi Musa, jeung Nabi Musa Gusti. Panjangkan umur abdi. Cek Nabi Musa. Cek Allah hayang sabaraha taun Musa. Tepangkeun ku anjeun talengan da balengan anjeun kana bulu kuda. Hitung ku anjeun bulu kuda anu katutup kuda balengan anjeun. Mun aya 2000 dan mun aya 2000 bulu maka ku aing dipanjangkeun umur sia 2000 taun. Mun aya 1000 bulu anu katutup ku leungeun 1000 taun ku aing dipanjangkeun. Tapi Gusti kada tuna maot, modar kada tuna mah. Ih, cek Nabi Musa engke paeh ku ari paeh. Masya Allah hadirin wal hadirat. Eta begitu dongkap malaikat Jibril ke Nabi Musa. Kunaon eta pemuda jeung pemudi carerik dibentak ku abdi Nabi Musa lantaran mainan dosa aya tobat ka Gusti Allah ceuk kula moal ditarima sebab dosana gede teuing. Naon kitu Musa dosana? Hiji zina kadua maehan. Cek malaikat Jibril Musa apakah anjeun teu nyaho? Aya dosa anu leuwih gede di mata eta. Mana? Dosa ninggalkeun salat sawaktu ngahaja-haja dosana leuwih gede tibatan tilu kali zina. Kadenge urang mah menah. Atuh eta ulah sok kalau urang salat. Jin, jujur pemuda aing kitu mah cenah haji mending zina tolol sia. Geblek. Urang mapan masyaallah eta kana salat biasa-biasa bae. Ih, nya kula lawora bae, lempang ka mah sakadae. Pakai baju sakadae. Coba nu rapi aing nang salat. Dengengkeun kula sering ngomong, aing nang salat pakai baju tangan panjang. Kula sok tangan pendek. Naon teh sang kiai lain kurang sopan. Sur adam, tata krama. Teu make tata gelas teh hirup. Aing nang ngarepan jelema kuat gagah make jas, make dasi. Nuh, nama kantor mah hebat. Mah, ya Pak, ada apa? Tolong dah ini jas papa setrika gosok. Emang kenapa? Besok papa mau rapat sama Japati. Namanya harapan jelemah, tak hebat. Bener tak? Tapi namanya harapan Allah selain-lain. Pakai pencipat berem doang panen-panen. Pakai kaos nggak badan getah cawuan teh ya. Samping rintir doang sebenarnya motor. Lu udah lu. Soalnya tak naik naik usah Allah. Nama ya kan awan aja. Imam sholat, imam nan was was. Hari bukan makmum ya tak. Diboleh ngamung si Pardi. Imam was-was usolli par. Usolli par, par usolli par, par usolli. Cek si Pardi, aya barisan kedua. Rek mangga ngomong salat tiap sen model kieu. Oh Allah, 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 Allah. Menak ribu di jawara. Jawara mengir. Tibare tadi leuleuh di salat teh tapis keneh bae. Dalam kena hingga jawara. Ih, nuki itu bete beku. Jawara langsung imaman. Allahu Akbar. Top chair. Jadi batal sia itu. Sarolat, itu bener. Ibu na sholat, bapak na sholat, mantakan ibu yang ngan minantu langsung sakadae. Dia ngan minantu langsung naik sholat. Mantaknya kiai. Cik ibu kula wajara reng. Pararus. Hararan, kurang gitu teh kebeneran bukan salah kita rok sholat salah ibu bukan kanu gitu rok sholat kok makanya bahwa harus rok sholat makanya cari mantu santri dong. Iya santri mana rajin sholatnya rajin senajan berijin di kodoan gitu. Eh, dah santri mah sholatnya rajin teman orang sholat salat sunah ge, lamun urang hayang diangkat tarajat, salat sunah tahan. Tahajud hayang urang teh naon ngaranna? Loba rezeki salat sunah duha.
Hayang rezekina kontan harita kene, salat maid. Kes harita kene. Bogoh alam gede jeung leutikna mah teu nyaho. Manu paehna bae eta mah. Kadang-kadang dewek sok melintir dua kalinya. Tak lolol sia. Batu geus telu kali nukerkeun can beak bae. Pirah teu ngeunaan teh peta tadi geus mulintir teh mulintir. Ieu urang curik teu mulintir teh. Kata nu kitu Ustaz Aden eta jelema nu daregeul mah eta. Katilu kali mulintir. Nah, ya pala hadirin wal hadirat, Nabi Musa yang diaku umat Rasul. Urang mah jadi umat Rasul geus alhamdulillah. Tak iya kurang penting, iya kurang malang nengah kersyukuran. Naon ngaran syukur sarful abdi jami'a ma'an amallahu bihi ila ma khuliqa li ajli. Ngaran syukur teh ngagunakan seluruh kanikmatan, kanikmatan anu geus dibasikeun ku Allah ka urang. Teh mulai ujung rambut sampai ujung kaki, berikut harta banda digunakan dibalikeun deui dipake ibadah ka Gusti. Eta ngaranana syukur. Ya, urang mana nengah kersyukuran. Masyaallah, kondang kula di bulan puasa ting torek. Pernah cek urang ada di puai. Bulan puasa ku semua ngondang kusan masin teu kada ditutan. Bulan puasa. Adena tampil mun ngilu saur aing bahaya eta kudu mare saur sagala. Kata kayak rumah Ustaz Masih kembali tak kembali aja nak jalan kemana lah ini pun dia jalan ke sahur lagi tenang jaman intia atau jaman intia tapi alhamdulillah kalau sehat atau bisa datang ke dia mau sepuasa sawal api taji marang sapar lempulohan ayah tenungan ayah nu kebel baik ayah nu kan dadak baik pihewaan diraku jenang kiai wain jenang sajam beh wain yang ulang pekebang asal datang baik bohong jenang kiri kita ngomong pinter deh sungguh tak nek iya makanya jenang kiai ulang jenang hayang ikan diukan deh ngomong panitia hayang ikan diukan tadi mah wain ikan diukan jenang hayangan tak nek nek terus digunakan ke orang seluruh anggota badan dimulai ujung rambut sampai ujung kaki dipakai ibadah ke Allah. Diberi harta banda digunakan pakai amalia benar ya dipakai muludan iya bakal jadi saksi iya jadi saksi iya jadi saksi iya jadi saksi maka bulan mulud bulan anu senang gimana pas sama sentimen teh ya anu senang beres pan dewek ke senang ndak ke meledei pan siapa dia ngomong, pan ayah ngomong nih gawe kentolol masing-masing tugas lah jangan begitu dong masing-masing tugas yee kaji dolar itu celah baru berkat mulut berkat marina minuman boleh yee kayak gitu masya Allah kedeng keisukan minggu mana di mana deh bener tak malam Sabtu di si anu malam anu di anu malam anu di anu malam anu di anu puh tinggal ngitung main guys alhamdulillah. Alhamdulillah. Mantap pernah anu ngaharamkeun muludan teu menang muludan. Mau nu pertama demo eta Ustaz Aden diraup urang Cina dengan endong. Paci, katanya mulud enggak boleh. Lawan Paci. Telur saya enggak laku, goblok sia. Cuma aing mah lawan bae bener kan Ustaz Aden diraup. Cina marah. Waktu ngumpul begitu Paci, lawan Paci. Paci kan katanya tukang ceramah ya. Kepatok siap kok. Oh, nya nama ayu urang mah nya lain deui urusan nya mah kana endog teu laku teh. Teu ieu teh berkana muludan masyaallah deuleu. Tukang ojek sampai ka pegat rantena. Beneran. Bawaan muatan. Ya Allah, pat sibuk di bulan mulud deuleu. Kiai tukang ceramah sampai ka serak. Kori sampai ka serak. Tukang son sampai ka takter nanya geung sabeulah bawaan son bae kieu. Bulan mulud. Ih, aya kitu kumaha? Bener teu? Kasantri-santri puasa pelan bulan mulud. Kadukun-dukun pamusrikan madian keris bulan mulud. Ya Allah, ika ibu-ibu rame beli seragam. Tuh, saya lihat sih. Kasang curi, saya curi duit, saya curi duit. Ya, kurik sih. Tempat majikan gaya, tempat majikan pajaman, karena duit mah. Kedok! Bener.
Nah, ya. Geus gunakeun ku urang atuh ti mulai anggota badan. Tah, kumaha ngaran syukur mantak Siti Fatimah naros ka Rasulullah. Ya Rasulullah, mohon Fatimah. Anjeun mah ibadah teh kuan pohara. Kumaha kitu Fatimah? Pan anjeun mah Rasul tos dimaksud dina dosa. Dihampura dosa anjeun nu ka hareup dihampura, dosa nu ka buruk dihampura. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Dosa nu kareup diampura, dosa nu kaburi diampura. Atuh geus Rasul teu kudu ibadah. Cek Rasul Fatimah nu mantak kaula dijieun pangkat maqam mahmuda, terus abah salat puara, salat sunah puara, abah teh keur syukur ka Allah sebab panci surga dicekel ku abah, makana abah syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah, hayang pamarengan di surga jeung Rasul. Man ra'a wajhaka ya sa'ad ya karimal walidaini. Man ra'a wajhaka ya sa'ad, bahagia jalma nu nempo wajahna Rasul. Oh, wajahna Rasul maka mun diceritakeun kakak bakal ngulang. Masyaallah, anfiul anfi mimiul faminuniul hajib. Aye kulit meni indah-indah teh ngaburannya, kuning langsat ka beureum-beureuman. Teu jarang kulit orang Malang nengah kuning bangsat ka geuneug-geuneugan. Dikerok kebol alamatan mata. Kulit Rasul mah kuning langsat ka beureum-beureuman. Oh, meni indah. Ari ieu pangambung meni mancung ku mancung, mancung teh anfiul anfi ku bangir-bangir teh. Cara hirup orang doang lupa lukang katinja ku kebok ngek bebese untung iga irungan untung masih kena laku ya orang anfiul anfi mimiul fami ay cangkem teh meni bulet bulet teh bagaikan huruf mimu meni indah. Dan cara sungut ibu-ibu orang Malang Tengah lamun ngomong sampai kan nyebrot kasalah ke kom kuat nyerang kita lapan tanda naon bu ciri awewe pisur gaun mah mun ngobrol sampai seraki tungkup sungut bari tungkul eta ciri awe sur masa pemancingan bapak kos gitu seru aja dewek nah kayak gitu tungkup ibu pak antar penting mama ngadilan ke Jamaluddin di Malang Tengah terus mah cenah ge pamajikan nu saleh ama urang lamun ngobrol teh hareup salaki tungkul terus ditutupan ieu na sungut tangtung-tung tiung. Mamah teh kitu nyampa, atuh hade teu nanaon. Bebe jaheula ibu ulah main tutup bae. Balik kiri ujug ge bae ibu. Beran sia nutupan teu. Ki jaman geus ngabiga. Tolong sia. Terus kan ada urang mata tah apa teh. Ai kita rekanan sia teh salaki sia. Hei, bo, pak, digunakan ya seluruh anggota badan. Mata delegen kana Quran atuh sebab naon mata ge ngundang jaga bakal ditagi bakal nanggi mata hak aing ku sia didelegen kana Quran hak aing ku sia didelegen kana hab kana tib kana du rumah saeun cenah eta. Bener penari awe mah kitu memang mantak aya boga pamajikan mah ningali cerewet daripada nu cicing mah saling ngomong pisan nebeun nu cerewet terus biasa teuing menekan rada korek seutik lah tibakan urang seul hate orang pas lakina paru-paru diperiksa langsung dirongsen di deureun gambar pamajikan nanda dada lain rokok lain kena paru-paru teh ya gambar pamajikan keur nyerang bolotan gitu. Lihat pak ini gambar apa? Itu mah istri saya dok katanya. Oh bu kok sampai paru-paru kata salaki. Masya Allah kalau terang kayang ibu jadi rupa-rupanya. Salaki nanu paru-paru.
Ya, hei, gunakan ya, mantan bakal nagih, lengan bakal nagih, suku bakal nagih. Aing bareto ye lengan teh lobanya kelan, arit bae jeung panggebotan. Ulah kita. Ye lengan teh pake ngabulak balik karung butut bae limbah. Can pernah nyekel tas. Ih, ditagi, cung satu ditagi mamang. Ditagi. Percaya atuh mah darem teh. Suku. Aing meni balorontan rombeun ka sawah bae. Ka masjid mah sajumah sakali sasasana. Mana hak aing ceuk suku? Mana hak aing ceuk mata? Mana hak aing ceuk ceuli? Kabeh bakal ditagih Rabbana Karim rek kumaha atuh. Tuh, eta ngaranana syukur tah. Ieu urang dieu teh syukuran teh. Puh, pabelasan muda nyeun pang saparapa ieu lahir karya sanceng. Hoi. Tapi mau opang hirang. Masa orang menikir sih, ayo ayo yon, ayo cahian, ayo ayo itu. Mau bagus ya. Dia bakal jadi saksi di pihak kiamat. Lama orang ninggalin di Maroko, mau ini dan nyin panggung nabi kayak pihak 1 miliar. Karena ada naonan orang mah. Orang mah masih nikin duit salonnya jadi tenda ribut di penelitian. Tuh, betul sama Maroko. Mau ini dan sekali mau ini dan 1 miliar nyin panggung doang. Langgeng pernah ngaliran cenah hingga. Tapi sih kok diterima kuring gadu rencang ki Aden. Anjeunna teh kuliah di Maroko bisa jeung kuring sabada sanawiyah. Nikah jeung urang Maroko dibawa ka Panegran kan betahna geuna pulang. Atu pindah mun ka Maroko. Jeung kula atu gulis. Atau mana mah anjeun kula makasih pan lah. Atau mah jeung mah kutu gulis urang mah kutu kula opan lah. Maroko ku ngerang orang Maroko mah Masya Allah. Rebat pasaran nana-nana aja paling terong itu mah. Ya udah urang tau wali-wali songo Malik Ibrahim kan. Disebut Malik Ibrahim urang Maroko. Lama ke Malik, madhabna Maliki. Malik Ibrahim cenah pulangnya atau cepat cenah beng dah lah dia memanggil sholat cenah cekiai ya bener tak tapi sholat si koh kita mayak kita mdaya dari lelah itu pak bu Masya Allah iya bakal saksi cai karalang marah buka dan digembung ke malaikat jadah ke lu awing halangan di jotos kuaing jadah ke awing malaikat siya pancang jotos aing aing muludan aing beretok. Wa mana biuka? Tapi saya jawab tadi, gembung lemah suku, cek jungkut diberin koin ini. Ih. Wa makin batuka, tapi gembung lemah benten, cek jadi semprot koin sama lainnya dibanjur nih dalam kerja. Eweh jenjalan, hadir hadiran. Ini jadi saksi, ini jadi saksi mata kelamun mulu dan rias semaksimal mungkin. Gitu. Ulah sok mangulah kagak panggung ieu. Cek sah jadi saksi, baguskeun. Ya bagus kan tuh dulu, Masya Allah. Cai, eta. Pakai modal apa dia? Emang yang berdiri lho, kan? Entah lah, udah gawai ya. Bener tak? Hei, bener tak? Syukur ke Allah, gak gunakan seluruh air dan pikiran harta benda orang. Tah, harta benda nak pakai dana. La takumuddin illa bidananir. Mual terjadi. Mau aku dong ada agama ke di akhir zaman namun tanpa dana nyen masjid pakai dana mauledan emang ini gratis emang saya melihat kacang melihatnya gratis saya kira melihat itu orang mana-mana orang rimpang ternawan iya enggak ada tah naran hayang iya hayang iya hayang iya oh mana duit nah gratis betul disebut eran. Maka dana KBG digunakan ke orang harta benda orang bikin kepentingan agama la takumuddin illa bidananir. Mengapa Rasul berhasil perjuangannya dulu? Karena ada istrinya tercinta Sayyidatuna Khadijah al-Kubra mengorbankan mengusumbangsihkan dana untuk kemajuan agama Islam. Sebab naon Siti Khadijah wanita cantik janda kaya pernah maut dina sejarahna ninggalkeun kebon kurma 500 hektar eueuh emas 500 kilo di kemanakan disumbangsihkan untuk kepentingan agama dengan Kanjeng Rasul. Mata kurang contoh
Muludan nu ieu kadang-kadang pan anu rada pelintan nu mangharakeunna nyatona teu bener. Ieu mah rada di ditu di lembur batur. Atuh aja di lembur batur ieu jeung sanarsin lain bungkul lain. Iya ya kadang-kadang kumaha muludan atuh hayu bae mah. Emang tuh cara batur bae mah batur 10 ribu atuh 10 ribu. Panjeung geus geus cenah penting mah ikhlas. Pelit jelema kitu masih lain ikhlas. Ikhlas. Siapa nanti dek nyumbang macam dia tak? Tadi nyumbang gede, bohong ayam. Sen ikhlas, dek sen, sen ria, sen tak kabur ayam. Antara ayam nyumbang nabi biasa baik. Jadi lemak pelit begitu mah. Mantap, kurang sempat dekat dekat jadi pelit. Inung nak jalan kanan. Siapa nak tunjuk saya tanya? Lepas itu mah. Nang dia. Pelit. Sebelah saya extra joss pai. Ye, orang nonton TV malam jadas ya. Mata curig jeung kitu haranan. Ye, pelit. Cuma ih, belum saya dalam pelit ke Solo. Tukang pas bet teh geun gawe di manyana. Tukang pas. Mang, dak digawe di masih eta teh hayang ning geus. Kurang tuh, ye panggo ngaku bilang di opat. Siang mata nyaho. Aing. Nyatu jeng oncom malulu sama kotombean hulu aing ya Allah belum mau kopi ke isu kau di seduh nuwe tak enak baik jeneng lu ya Allah ayah di denung itu kudunan lu benar kumain lu dan heh udah lama omong siap aing dana siap pokoknya si awas si mbala lener kabe si kompak ayo anak naon kemarin ayo anak naon ayo anak sakit anak anu tenang aing tanggung jenam pan gula geus nyontongkeun waktu di gembong. Kudu kieu. Ieu di sebat saha? Tos mah poho deui bae. Ieu kadéan pan gula ngomongkeun di gembong ieu. Ieu di sebat saha? Ieu tolol. Ieu lima, kabeh hirup kudu kompak. Ieu jempol, ieu curuk, ieu na jari manis, ieu na ieu jari jamung jari tengah, ieu jari manis cinggir. Kabeh kan masing-masing, ieu di sebat tak kiai. Dan ibu-ibu, ibu-ibu baik. Ini sebatang kiai, ini sebatang orang kaya, ini sebatang pejabat, ini sebatang pemuda, jadi manis. Mantap ini masalahnya buntungnya jadi manis baik kayaknya. Jadi sebatang ibu-ibu cinggir, tah. Benar? Alamun dihijikan, serat dihijikan. Ibu nonjok katungan. Harti nak orang kudu babarengan, kudu kompak musyawarahkeun. Dan Rasul bagi musyawarah atau eta teh geus nyontoan ka urang. Rabbana karim. Hadirin wa hadirat, gunakeun harta banda pikeun kepentingan agama. Tah, Pak, Bu. Nu bawe ieu urang dieu. Moga-moga syukuran urang dieu ditampi ku Allah, ditampi ku Kanjeng Rasul. Amin. Atuh ningalikeun dieu Kanjeng Rasul isukan setiap poe Senin poe Kamis. Amal umat ditembungkan ke Rasulullah mantak disunahkan puasa Senin Kemis sabab tiap puasa Senin sampai Kemis amal urang disetorkan ke Rasul ku malaikat tah Muhammad amal umat anjeun bosoku ditulung ku Rasul matur sudah rumah ka selawat beuneuh anu tahajud anu maca Quran anu maca zikir maca mah telah nukar mulu dah Allah nutung kul bae berkantuk dibuka ya kue nangis beak susumbu ayah anu ngabulak bae dulu ngarokok tak tetirin dulu ngabir alamat kenal motor terus ngarokok maja ingin ngarokok di dalam kita Rasul atohin nembok umat tak beribadah barang ditembok umat tak kermasyat dalam nuzina dalam nujudi dalam numamok dalam numamokan batur dalam numaling dalam num musyrik dalanu anu Masya Allah istagfaratullah lakum Rasul mang mentakeun hampura ka Gusti Allah Gusti ampurakeun dosa umat abdi mah bararon ari pis ka imananan leuleutik awak tapi mah bigalang leuleutik hutang mama dosa mah seseudah asal ngomong hutang bisa seseudian hei tah nu kahiji sumber kawah tujuan maulid nu kadua tujuan maulid litajdidil iman kanggo nganyar-nganyar ka iman tang iman urang teh bari tembus karatan sataun yeu dihantem ku corona pas wae teh lek-lek kabeh jelema ulah sieun kana corona sieun ka Allah
dak corona mah makhluk. Asal nanti nanur kangen Rasul KBG atuh disebut kangen Rasul nang insya Allah eueuh. Komo imam peringati Rasul nang eueuh malabur corona ketinggal kolorna. Nyaresa. Masya Allah, ayana urang yeuh Rabbana karim nu kadua tujuan maulid teh litajdidil iman pikeur ngajar-ngajar keimanan. Insya Allah ketika nama Rasul disebut, akhlak Rasul disebut, waduh, sifatna Rasul disebut urang tergugah. Sipanta Rasul anu kaeje Siddiq. Naam Siddiq. Bener terpercaya. Tuh matak sipat Rasul nu kaeje Siddiq. Bener. Nu kadua tablik nyampaikeun, nu katilu amanah, nu kaopat patonah pinter. Kunaon pinter disebut terakhir? Lain pinter nu pertama, oh karena setiap Siddiq, setiap jelma bener pasti pinter. Moal pinter lamun teu bener. Tapi ingat, orang pinter belum tentu bener. Jalma bener geus pasti pinter na. Mohon maaf, jalma pinter belum tentu bener. Karti. Hei Karti tok. Udah eta. Bener. Tahil badaya. Masya Allah. Mantakan jeung Rasul, Masya Allah. Manusia anu pohara mau nyeritakeun akhlak Rasul. Rasul mah manusia paling sieun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tawaduna pohara sieun kana siksa Allah. Sakedek Kanjeng Rasul kuat kitu, ai urang loba ngalawan ka Gusti Allah. Mantak Rasulullah man khafa Allah khafahu kullu syai. Sajal manusia ka Gusti Allah khafahu kullu syai. Maka Allah bakal nundukkeun seluruh makhluk nu aya di alam dunia. Wasilah sieun. Dan urang sok silaturahmi bareng tong kabuya di Mianti Candasari. Kabah di Mianti Cilongok. Terus silaturahmi ka jalma-jalma saleh. Sok sieun hawangan. Lain kuwirin. Nah sebabna, sebab nu di silaturahmi an ku urang jelema sieun ka Allah. Ketika jelema sieun ka Allah, khafahu kullu syai ditundukkeun seluruh makhluk ka Allah. Lain kuwirin lain, lain kuwir. Ada jangan gedung mah budak beuri sia wirida. Makruh di pajon haram dilang-lang. Eueuh moal mempan, lain ku wirid lah. Hatena urang kelsieun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Jalma mukmin mah bila mana disebut ayat Allah, adan. Gumanter hatena. Membaca Quran mah gender hatena. Aya urang nieu mah gender. Ketika dibacakan Quran aya wah. Aya can nyatu. Tah leuleus aing teh nyatu aing teh isuk. Aya urang nieu adan mah gender hatena. Eueuh. Kalau diomongkeun mah adan subuh-subuh. Aya nu adan di subuh-subuh teu ngeunaheun. Aya ala dak petengsa nu leupas eta. Kuat rame meninggal hiung ceuli aing jeung. Salat henteu sia eta mah. Ih paling mah bari nyalakeun, Pak. Bener. Heuy bener teu? Bener, paling mah bari nyalakeun. Rabbana Karim. Hadirin wal hadirat ta kusieun ka Gusti Allah. Jalma mun ketika ngadenge adzan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nah gender hatena, aya urang sok gender bara-bara. Masyaallah, ieu lebah dieu lah urang. Tapi Kanjeng Rasul pohara khaufna ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sieun sebab lamun jalma geus hirupna loba kasieun, awas. Maka sok waspada, tina waspada hirupna sok hati-hati. Dinda macam masalah tidak sembrono dipukar pikir. Justru lamun jelema loba sieun ka Gusti Allah, hirup bakal timbul semangat. Gara-gara loba sieun. Bener. Kunaon di negara urang? Aya ABRI, aya polisi, eta negara sieun. Negara eta negara pemerintah urang sieun. Ieu negara direbut kembali ku tangan penjajah. Kenya pat urang ku Walanda deuleuh. Dijajah berapa tahun? 350 tahun. Nu nyesa peninggalan Belanda hanya Dogans.
Eta donggan bahasa Belanda. Awas, bahasa Rossi. Nah, kelapa muda kabehnya. Donggan ayana hanya pun di Banten doang. Eta kieu gara-garana. Dongengna. Urang Malang Nengah keur ngaran kelapa muda. Karena kelapa jol Belanda. Itu. Jadi dia karena kelapa muda dugaan lainnya rana. Dugaan. Pada yang lain ya dugaan Ustaz Marsim. Jadi dugaan lain. Dugaan. Kia gara-gara Ustaz Marsim ya. Padahal beli dia mantap kia. Eh ini dia lupa juri kutir anak ini dia iya. Tempel mau ah lupa anda tanggal lagi melulu. Kelapa tanggal ini tanggal itu. Orang dia kira-kira kelapa. Atau rojol Belanda. What? Kamu orang Republik? Iya Tuhan, lagi pada kamu, lagi pada ngapain kamu orang bertua di sini? Ini Tuhan lagi ngambil kelapa muda. What is kelapa muda? Ini Tuhan. Apa ini? Kelapa muda. What? Naon ada orang tua? Tapi kelapa muda ada orang dia. Enak ini, jajal aja Tuhan. Sini saya pesekin satu. Langsung dipinggir ke Belanda dua tak ini sewa. Oh nai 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 dogs ans, dogs ans. Tak dogs an dogs an eta artinya sudah ada. Aing tengah hong. Tak maksudnya iya tak aing tengah hong iya ke Belanda. Aing tengah hong ke Karang. Gitu dogs ans. Kadai kurang iya lah malang mengajar lima. Min sarmin. Hari tenung ala kalapana. Jam sarman adik kakak. Min hari iya duga. Gitu. Kurang iya sama saya ingin unabai. Hari iya duga. Gitu entah. Biasa di Belanda. Itu model nangka Belanda. Nangka walana teh air dia. Tanda tak kenal nangka walan. Asal nama lain ya tante, nangka cucuk seletik. Tak cepat nangka sering kenain. Gue nangka cekolot pahala, kan kerja kanan nangka usah nanti nangka Belanda, bukiun. Udah udah kolanda. Ada yang nangka walanda, gitu. Ih, siapa? Aduh, itu beres. Jangan manusia ke Allah matu waspada hidupna, hati-hati. Benar. Justru ketika hidup jelema lomba kasihan bakal timbul semangat hidup. Dalam tuh jelema turun isu kungga sore no ngojek, no dagang, no tani turun isu kungga sore. Eta tengah menasa ngambilan anak pemajikan lomba kasihan sienam sien anak pemajikan tenyan. Eta timbul semangat hidup ketika jelema lomba kasihan. Lain goreng dia hidup sienam jorek ke nusienan takarak pertama goreng jual masienan kumis bablang sedep pager kecamatan tai bagus eleh ngising puropok besedek tai coba majikan apaan terngising terkayang yang mengantarin yang pemajikan, oh burung yang mau nganter mainin ngising di dapur meja nah topai sih, akan ngelesin kompor burung itu etai aing orang itu sedih lah, etan gitu sih, nan jorek tapi lamun jalan malam kasihan insya Allah, hidup akan timbul semangat man khofa Allah khofahu kulla syekh wa amma man khofa maqama rabbihi wa nahan nafsanil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Oh, jangan manusia dengan Gusti Allah. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahana nafsa 'anil hawa jannatan kana hawa nafsuna. Fa innal jannata yal ma'wa maka eta surga tempat pangbalikan anak amin. Amin. Aduh, surga teh aya ka surga. Surga apa para? Sana pang miskinan di surga boga dua dunia un. Poponira. Pang miskinan boga dua duniaan pangmiskinan di surga pemajikanna 70 bedadari kali susunan dua 140 atuh panen sih nang susu kabeh waduh nang susu nang susu nang kumaha cek ibu-ibu adik kami jadi naon kiai ibu nu ngabakti ka salaki ka Gusti Allah
dalam dunia bakal pang lebih gelis nanti beda dari sana jangan diri nanti dunia yang genuh sana jangan siap petok wow itu mah gelis kami urban atroba umuran 30 tahun atrom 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 punya yang kuat kena mesmel deh ayo menjaga hukum teman atroba itu gitu 30 tahun deh cuma terparuh anak-anak mesti beres sahabat jam berapa ya oh bangunan sahabat jam 12 lewat Rabbana Karim nah iya bapak-bapak ibu-ibu woi terus ya terus ketika jelma sian ya Gusti Allah bu masa lagi ya yang nurut yang bager gampang ulama pakai jampai ulama burka dukun sia sian gembe ibu naka Allah kayaknya salaki bakal bager 6 tahun kudu maka dukun jumpa jampe mual mempan mempanan itu berkah kumah jenak kiai pembelian kula madego jangka rewen yang muadung nasib marana sian kan bahte urang ke Allah ketika sian kan Gusti Allah pemajikan bakal ngerempot masyarakat bakal nurut mun kiai nasian kan Gusti Allah apik bager haris kepada bager mengayomi masyarakat hati nasihat ke Allah dulur masyarakat tekudu diondang masyarakat tekudu digembah-gembah kekeh isinin jeng sienin sorangan tuh kunaun aina orang rakyat tenarurut ke pajabat sama pajabat tadi gestesianin ke Allah makro di baju urang ya saruak jedar ada yang geli kami hangge coba orang sok kayaknya barek tomah wiridan kurame gadennya gaden jadi dia ya nasib jadi dia tahu wiridan terus maghrib ayah kayaknya itu orang coba ayo wiridan tilok panjararang kami hangge sampai ngomong maantas salam doang minta salam wajah kalah ngacir siang kali itu wajah kalah masir enggak udah matruskan maja nanti aja nak jangkung alam nasroh, apa tu nak? Terus palak binas, wailah hukum tu lijulah tertentu, ilah yang lebih sepanjang kasih mana Allah, sepanjang Allah, sepanjang Allah, sepanjang sampai dinya terus. Menulang kacang tu, ini ke mana? Sepanjang Allah dikacang kan bukan benar sih ya. Sepanjang Allah sepanjang alhamdulillah kacang kan mulai enak, lam lah. Tengah itu nak. Kamu Allah wakbar, lamu dicepat kerana tu mulai enak jasa. Allah berlok. Diganjar kiai ternyata aja berlok baru-baru diganjar lempang hesai berlok punya gitu padahal menjadi imam di masjid dirinya muji la ilah maksud lompa-lompa tilu-tilu beh hayang lompa serangan baik di imam langsung ajakan batur sampai coplok tahu lu sih sampai doa amat ulang ajakan batur untuk ibadah lo etama namun karena anu lompa serangan di imam karena ajakan batur bantu diomongin mantap kurang menjadi imam kudu ngerti eta mun di makmum di muri eta makmum lo bantu pengkor lo bantu penok anu hayang ngising bae anu nyeri beuteung anu masuk angin kudu paham kok urang lamun di muri sanajan salat Jumat di muri geus nya urang aya makmum anu pohara rada parah tapi hayang salat bae urang nyaho sunah ngaringkeus make surat pendek. Ima kadang-kadang keluar di urang kian gerang urang di kota-kota urang orang muat orang di urang onak lah di kampung mante di kota mah gayain Mekah. Bismillahirrahmanirrahim kadang-kadang pakai Bismillah alhamdulillah urutan Mekah. Wih lu dibaca dalam Quran be ayat itu biasa menon. Amanar Rasul kan kamu kata lah kata etalah. Kata lah ini dalam Quran itu mana? Nyoplotan hiji-hiji. Aula kene namatkan surat tiba-tiba nyempolan sayat-sayat. Mantap kalah raji. Dirintah orang ngaji jarangnya kita kaki kiai datang assalamualaikum salam ayah naon mang iya kiai kula sujud bener tante kiai iya pang adegan kula mah kita kula mah banyak kula mah lagi kula mah jasa dengan dengena kula mah jasa salat ibrahim kita kula mah kini jen sedikit tadi ku incu kula gitu cek kula Allah masalah nama dalai sama kemasalah sama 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 atau salah ban Hamidum Majid oh mulai sama itu kula susurian kula mah ieu geus 50 tahun Hajidul Majid bae
Pernah ayah nu datang ka kiai ngadegkeun salat urang rimpang? Pernah teh. Pernah nengah sia. Eueuh, nu datang ka kiai kadeun paling kenal asalamualaikum. Kudu anten pula rugi. Eta nu datang rugi berugi, can pernah untung najis menyantun. Lebah rugi datang ka kiai, wayana wa doakeun bae insyaallah pokona bae manam untungna bae. Doakeun abdi bae bila manam artina bila mana mah masyaallah. Gitu. Masyaallah. Pokona ge mah doakeun abdi bila mana abdi hasil abdi rek mawa kebo. Wuh, kiai semangat. Alhamdulillah, datang ke dirinya. Assalamualaikum, salam. Aceh, kemana Aceh? Alhamdulillah, abah ya. Abdi tebar atau bangun jangan janji ke abah. Gitunya. Ketigawain aku abahnya. Alhamdulillah, kula hasil. Kula kuali rek mama kebo. Jadi, alhamdulillah. Dalam kenapa kiai kula mandek mawa kebo. Mandek mawa kebo, main nama. Lain yang merek kiai. Oke, ngahulang beredar siapa yang ada? Terus atau kata kiai ini ditomatei, gitu. Ah, janji tapi nada rek mawang kembo tak boleh saksikan tu kiai kurang dan mawang kembo, mawanya nanti di pasar dari mana? Awas yo, hei. Eta nu datang gitu, kadang-kadang kumaha cenah kula memeuli wapak teu manjur-manjur atuh sia deui jeung salah wapak teh meureun salat subuh tilok. Bener jempol manjur eta wapakna ge. Nah, Rasul mah pohara jalma anu sieun ka Gusti Allah. Geus ketika jalma sieun ka Gusti Allah, ka iman bakal luhur. Sebab iman urang mah wa yazidu wa yanqusu, kadang nambahan kadang kurangan. Ya wasilah kieu ya lumayan. Nyadaknya orang pernah ada yang ngerti sama omongan kiainya, oh iya bener itu salah entah orang ngeri sebenarnya sababna ayah orang ayahna kanan yang rasul ayahna alam dunia ayahna kanan yang rasul dan kenapa itu orang kuda gel-gel tapan sadar jelma kita bener deh mudah-mudahan ayah sasirin sebenarnya dan mamang ikhlas kadang ngikir lain karena berkat tujuan ke Rasulullah namun mamang hadir mulu dan karena berkat darajat mamang segede besoknya tatah sedikit itu darajat orang karena mulu dan hadir Rasulullah. Kadang-kadang jelang pak omata ibu-ibu selalu ngomongkan baik odang kambalis anu selain gue rebon kata nuk itu gibah bu buat koe nah kata ngomong ngomongkan batur ibu itu ngomong makan pakai kode sarua gibah ayah jelama conge seribu aku gibah sarua baik singkat deh belajar sieun ka Gusti Allah. Lanjut, kumaha jeung kiai jang kula mah atuh di masjid kula di mana di imam kula masuk teluk sieun ka Allah. Kuna mah di masjid, we di imam kudu sieun ka Allah, di kantor kudu sieun ka Allah, di sawah kudu sieun ka Allah, di sawah sieun ka Allah ulah sok geser-geser galengan bat. Imam galengan kuasa ka leme. Sagede halis. Lompang mah ditajong gua bruk di labu. Kalakuan dewek kene eta. Galengan mah kandelan, galegaan sawah mah ulah kupacul. Kudu tengah sawasnya bener awas ya tukangnya sergalengan mantap mulai belut arah rewe ay para rundu sebelut kaya ngayin kecing nang gitu bener aja bulut ayin ketutupan huwa ayin ngolol udah lagi aja oh belut ada raya ke kecing nang galengan dan sebab dah ayolah letih galengan anak galengan mah gedean langsung diletihkan gedean, galengan iya mau ngangges kuas sampai kesegede iya sedikit galengan ya Allah robbana kari bengar ente siapa galengan segede gitu singkat ke stasiun kumanggus kumabi makai aja di sawah stasiun di pasar ke stasiun nah kajualan iya kajualan itu deh kadang-kadang kurangan timbangan kurangan takeran deh nges cukup daftarkan neraka masa gitu gengges lebatuin nges aja nolbatuin nges aja tapi cukup atuh keur salat-salat sieun ka Gusti Allah. Imam urang-urang keur salat eueuh. Teu geus sieun ka Allah. Allahu Akbar.
hate mah di masjid salat mah di masjid hate mah ka mah lokulin hate nak ka mana buah anu ka pasar anu indah kibe salat seuri urang asa jeung ngabogohna tahayal jeung alamun la ilaha illallah. Wih, tapi rumah kiai kita api kemarin mah khusus sholat terus, sholat terus lima rakaat kula jenah. Lain khusus goblok, siangan lamun tama. Allahu akbar, kena akbar ge. Inna sholati wa nusuki wa nusuki wa sujuki wa kairi wa sarimi wa kopi kabeh ka bawa. Nek kumaha urang mah lamun ka surga kudu ngimana urang? Jauh. Nah sebab dah urang mah teh sieun ka Allah, mungkin urang teh sieun, deuleuh makruh di baju nu haram deuleuh ibadah ganti. Tanda-tanda sian ke Allah, hanya aku sian di ngomong doang, sian teh lain ngomong, tapi fakta jeung bukti laksanakeun ku urang. Maka udah jalan, urang jalma kotor, Rasul jalma bersih, pikeun nyantelkeun kebersihan, pikeun nyantelkeun jalma kotor, jeung jalma bersih, ialah melalui peringatan maulid. Iya teh, ijen ngebon urang, ketika jadi defek jamah, ciri urang ngebon, ciri urang hatina nitip, ciri urang iya teh nyirian absen, hadir. Mana buktina ulama rento ilmu ludan kanjeng Rasul sampai menang berkat segala. Sia kena naon hadir muludan kena berkat lumayan menang baik. Deing ka surga nomor 8 ge. Rumput asal di surga pang miskinna boga dua dunya beres. Amin. Kumaha yang kuat keimanan? Dengengkeun mun kuat keimanan. Hiji mun hayang kuat iman, hiji ben Allah. Hayang kuat iman. Sing rajin ngadres Quran. Hayang kana wae geus nurada lembek semek mah. Aya. Mun hayang kuat iman sing tangan barang dahar nu halal. Mangganing bari loba bangemok. Keserian tukang nginjem nama salah kini aku bisa tamayaran tolol saya kalau gitu mau jeng lebah pipisan tak yakin gara-gara mungkin tuwala iya untuk billah berat kini main teberat sing sabai jalmana tiap-tiap to sholat maca syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikat wa ulul ilmi qaiman bil qisth la ilaha illahu wal azizul inna dina inda Allahil qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha eta paehna jelema moal mangmang deui bawa iman Islam. Amin. Baca ayat tadi tah dekat itu subhanallah teh dina eta tadi dina nang tadi tah syahidallah baca eta moal mangmang deui maotna mau iman Islam sebab eta teh wasiat ka kanjeng Rasul ka Nabi Allah Khadir. Wasiat Jibril ke Rasul, Jibril ke Allah. Allah nyampaikan ke Jibril, Jibril ke Muhammad Rasulullah. Rasulullah kan Nabi Allah Khadir alaihis salam. Ta eta bae ngajalanan. Nah juga dituna lebakeun maca salawat. Insya Allah salawat di dunia hayang dinang hayang di dunia hayang dipancar ku cahaya Rasul. Tah di akhirat hayang menang sahabat Rasul jeung lobakeun istighfar jelema loba istighfar mah insyaallah kan urang aya ngomong doang nu heueuh sesalawatan ge ilahi lastulil wala aqwala naril faham li taubata waghfir fa innaka ghafirun dzambil deta aduh Gusti abdi jahat cek Allah siang aku ngas cek wain cek Allah itu malah itu dibang cek wain ke neraka Gusti wala akwa di neraka mah akwa wala akwa ala nari dan jahimi mong Gusti kudu ka neraka mah ye cek Allah sia tadi ngaku sia mung kali rumah saleh di surga dan di balantai sapa ingin neraka embung aya ka mana ye sia aya ka koronjo aya ka meri meureun wala akwa ala nari dan jahimi teu sanggup kudu ka neraka mah hayang kumaha paham di taubatan hayang diterima taubat
Wang fir dunubi hampurakeun dosa abdi. Janji Allah jelema ditarima tobat nyampura dosa kasur. Kasur tayela pikeun alat penguat keimanan urang. Insyaallah dengan Maulid Rasul anu saeutik-saeutik tadi di guru urang, di guru urang intina marina mingguan. Pangajian bebarengan eusi urang musala, eusi masjid, eusi pangajian kabeh bebarengan silaturahmi. Geus leungitkeun sifat suhudon jeung papadah jeung tetangga jeung dulur sebab duniana geus modal kieu. Eueuh kauntungan meninga hiji aya masalah gede leutikeun, aya masalah leutik beakeun. Ulah masalah leutik digede-gede supaya kampung urang jadi baladatun thayyibatun rabbun ghafur. Kahirupan ulang supaya lega, supaya merenah, anak incu urang supaya bebarengan kabeh. Lillahi kalimatillah. Nu usaha teruskeun usahana, nu karyawan teruskeun karyawana, nu jadi pejabat teruskeun jadi pejabatna. Anu jadi kiai mah punggung ngayomi masyarakat insyaallah pamarengan an tujuanna lillahi kalimatillah amin ya rabbal alamin. Moga-moga dengan peringatan pada urang hiji diampura dosa, tetapkan iman Islam, jauhkan fitnah dunia jeung fitnah akhirat. Singkabe urang aya dina satu langkah, satu tujuan lillahi kalimatillah amin ya rabbal alamin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina syaqiyyan wa la mahruma. Allahumma ihdina wahdi ahla hadhil qaryah. Allahumma ihdina wahdi ahla hadhil qaryah. Allahumma ihdina wahdi ahla hadhil qaryah bi jahi khairil bariyah wa bi barakati maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ja'alna min ahli syafa'ati rasulillah sallallahu alaihi wasallam yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.